السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الذي أنزل القرآن على عبده سيدنا ومولانا محمد نبيه ورسوله وحبيبه في ليلة قدره وأذن للملائكة عليهم الصلاة والسلام أن تتنزل إلى أرضه من سمائه بأمره وقضائه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله شهادة تنجينا من عذابه اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد سيد خلقه الذي حباه بعلمه وأرسله رحمة لجميع خلقه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وتباعه بإحسان إلى يوم لقائه أما بعد فراهل مجلس تعليم رحمكم الله segenap umat Islam, umat kakasihna Allah, anupang dimulyakeunana ku Allah, ummatan wasaton, umat anu adil, khaira ummah, umat anu pangsae-saena, muga urang sadayana sing kagolongkeun ka dinya. Singka angken sebagai umat mantenanana, singka ngeng syafaat di mantenanana. Wabil khusus anu kagungan maksad Bapak Haji Aklani sakulawargi anu dina dengat ia sejak nyuhunkeun doa ti sadayana wireh insyaallah dina taun ieu mantenanana sejak ngadeuhus ka Baitullah oge sejak ngadeuhus ka junjunan alam Rasulullah anu setiap netepan sok disalaman. Anu setiap marhaba sok disalaman. Dina sasih Maulid sareng sasih Rajab taraka kantun. Miringa mumule oge nyelukan, nyauran uluk salam sinareng solawat kamantenanana ti katebihan hoyonggok caket sarang makom mantenanana anu mana Allah nyiptakeun tanah teu aya anu pang dimulyakeunana ku Allah hatta dibandingkeun jeung tanah surga hatta dibandingkeun jeung tanah Ka'bah Baitullah
Teu aya tanah nu pang diagungkeunana ku Allah anjing tanah anu nyanding kana jasad Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam anu mulia. Disebut turbatur rasul, turbah teh tanah. Turbatur rasul tanah nu nyanding kana jasad jungjunan dina makom jungjunan eta tanah, tanah nu pang mulia-muliana dibandingkeun jeung tanah surga, dibandingkeun jeung tanah Ka'bah Baitullah alal itlaq secara mutlak. Teu aya nu beda pendapat ngan tanah eta nu diagungkeunana, nu pang diagungkeunana ku Allah taala. Teu aya nu beda pendapat sanes seluruh Madinah sanes. Memang upami nyandingkeun Madinahna sareng Ka'bah Baitullah, memang unggul keneh Ka'bah Baitullah. Ngan lamun dibandingkeun sareng tanah nu nyanding kana jasad Rasulullah, teu aya nu beda pendapat, unggul keneh tanah eta disebut turbatur rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Turbah, turbah teh tanah, turbatur rasul tanah rasul. Sehingga tatkala para sahabat berbeda pendapat kapungkur dina ngajatohkeun afdholiyah atana pi kautamian mana nu paling utami antawis tanah haram Makkah sareng tanah haram Madinah. Sebagian pendapat sahabat aya nyebatkeun tanah haram Makkah anu paling utama. Sebagian pendapat aya nguningakeun tanah haram Madinah anu paling mulia. Salarasna dua pendapat sahabat upami dikodok nepi ka hakikatna jadi sami pendapatna. Sok sanaos dina tahap awal pendapatna siga benten sehingga seueur anu terkecoh ku beda pendapat di antawis dua kubu para sahabat tentang ngajatuhkeun kautamian dua tanah haram. Nanging upami teliti urang sadayana ngoreksi kana perbedaan pendapat, ternyata para sahabat maksadna mah anger akur titikna. Sebagian sahabat nyebatkeun tanah haram Mekah. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu mantena ngacung, "Ceuk kami tanah haram Madinah." Naon sababna ceuk aranjeun pangna agung keneh tanah haram Mekah? Sabab didinya aya Ka'bah Baitullah sarta mengalakonan kealusan di tanah haram Makkah 100.000 kali lipat. Beda jeng di tanah haram Madinah hanya 1.000 kali lipat. Berarti agung keneh mana? Lamun nilik ka mana? Nilik kana hiji lipatan ganjaran. Awas. Dua, kana ningali kana aya Ka'bah. Ku Sayyidina Umar bin Khattab disangkal. Bener. Tuh. Lamun nilik kadinya bener bahwa tanah haram Makkah leuwih agung tibatan tanah haram Madinah, tapi sing inget eta mah lain dek nyaritakeun kaagungan zatiahna tanah. Eta mah rek nyaritakeun tuh kemanfaatan tanah pikeun setiap jalma anu ngalakonan ibadah di dinya, hubungan tanah jeung jelema, lain zatiahna tanah. Kawas emas jeung sangu. Sangu sapiring jeung emas sakilo. Lamun nilik kana manfaat, manfaat emas, manfaat sangu. Tah kitu. Tapi lamun nilik kana kamahalan, mahal mana? Tah kitu. Kartas. Eta mah nyaritakeun zatiah, nyaritakeun hubungan antara tanah jeung kamanfaatan, pikeun amalan jalma nu cicing di dinya, bener.
bahwa Mekah leuwih agung tibatan Madinah. Pedah Mekah mah lamun ngalakonan amal soleh di tanah haram, erek di Masjidil Haramna, erek luar Masjidil Haramna, asal wilayah tanah haram, baik di Sib Amir, di Sib Ali, di Misfalah, cok, tempat-tempat sabudeureun wilayah Masjidil Haram, di Ja'fariyah, cok, nusok disalikan ku para jemaah haji, najan tebih di Masjidil Haram, 2 kilo, 3 kilo, 4 kilo, satungtung wilayah tanah haram kene. Ya, di mana urang ngalakonan amal soleh di dinya hiji lipatan ganjaranana 100 ribu kali lipat. Awas ya. Ari di Madinah mah 1000 kali lipat. Jadi milik kadinya mah unggul keneh mana? Ngan ieu pembicaraan sasaranana lain kana zatiah tanahna. Kartos. Jadi pelebadinya mah akur sararea. Sehingga Umar bin Khattab milih Madinah. Naon sababna? Sabab ningali zatiahna. Bahwa tanah haram jeung tanah Madinah secara zatiahna muliaan keneh tanah Madinah. Nu maksud mulia tanah Madinah sanes umumna tanah Madinah tapi turbatur Rasul sallallahu alaihi wasallam tanah nu nyaning kana jasadna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun kitu ceuk kami kumaha ceuk aranyeun akhirna sadayana sahabat iya. Lamun nilik kadinya mah iya. Ngan lamun nilik kana manfaatna eta tanah eleh kumana? Ke Mekah. Mun ini kana zatiah tanah eleh kumana? Para sahabat sapalihna aya anu ngadalilan kieu. Saur sebagian para sahabat, apan cenah di Mekah mah aya Ka'bah. Di Madinah teu aya Ka'bah dahwan Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, naha di Madinah nu aya nabi rek disebutkeun leuwih rendah tibatan di Mekah nu aya Ka'bah? Dawal sina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu naha di Madinah nu aya Rasulullah. Pangmulyana sakabeh makhluk rek bisa dibandingkeun atawa leuwih rendah tibatan Mekah nu aya anu pedah aya Ka'bah. Ngumulkeun Mekah teh pedah naon? Lamun pedah lipatan ganjaranana lain nyaritakeun zat ieu mah. Nyaritakeun zat mah eleh ku Madinah. Tak ilmu beda pendapat. Zatiah tanah nu nyanding kana jasad Rasulullah. Lamun nilik ayana pedah aya Ka'bah agung Mekah soteh. Ya. Masih eleh di ku Madinah. Apan Madinah aya Rasul. Nu leuwih mulia tibatan sakabeh ciptaan Allah. Leres teh. Tapi barang dikodok ternyata sami sadayana sasaran nama kitu. Mun urang berbicara tentang kemanfaatan Ka'bah unggul, ya. Tanah haram Mekah unggul. Karena itu, tapi lamun berbicara zatiah tanah mana nu paling mulia? Madinah ge anu mana nu dimaksud? Turbatun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Kaharkas. Bagja lamun urang tiasa ningsakeun dua sampean kadinya. Tong ngarasa rugi korban 10, 20, 30, 40, 50 juta tong ngarasa rugi. Keur naon atuh urang usaha teh? Aye rek diteuneun mah rek sina jadi mamala keur urang. Di dunya capek neanganana belaan salat, dibuntang banting, wiridan loba kaliwat, maca Quran loba kaliwat, teh ekonomi teureun difikir barang jeung peuting salat teu bisa khusyu nepi ka paeh teu bisa khusyu sabab mikiran bati jeung dagangan geus ditumpuk-tumpuk boga puluhan juta ratusan juta hos maot di kamana dicokot batur anu teu capek teh
Nutunyahun ripuh natea manehna mah tumpang kaki jol nyokot weh tanah nu meunang hese cape urang loat leet belaan salat berjamaah geun teu tuh nu meunah batur nu ripuh urang hisabanana tumplek ka urang latus alunna yauma idzin anin na'i dawuhan Allah aing janji rek nanya ka sia dawuhan Allah taala arajeun direk ditanya ku aing tina sakabeh nikmat anu ku aing dibikeun ka sia kitu dawuhan Allah taala rugi urang di dunia ripuh di akhirat teu matak nyalametkeun tungtungna eta duit nu meunang hese cape urang neangan barang jeung peuting teh jadi mamala ka urang jadi fitnah ka urang bahkan bisa jadi fitnah kanu hirup teu saeutik jelema silih paehan karena marebutkeun warisan silih warjit karena ngamarebutkeun warisan akhirna jadi papaseaan pabaeut-baeut karena marebutkeun warisan mung sasalaman mung wawuh tuluy dituluykeun ku anak incuna karena marebutkeun warisan barisa kubu ieu teh teu saeutik kabandungan ku pribados nu tadina leuh jeung dulur teh parangkurangkul maot nu jadi indung atawa nu jadi bapa nah ngadak-ngadak jadi musuh naon nu ngajadikeun permusuhan si horeng harta nu ditinggalkeun ku nu maot bener teu kira-kira urang lamun urang nu maotna tuluy ninggalkeun harta anak incu urang teh jadi pasarek genah kitu urang dikubur heuh kitu matak tong ninggalkeun harta entong keur anak ninggalkeun ilmu ninggalkeun nasehat ninggalkeun amal soleh turutan jang emak yuk ka pangajian turutan jang bapa yuk ka masjid didik tuluy ku urang wasiatkeun ka anak urang bapak mah moal ngawariskeun tanah ala kadarna we ya, ulah ngarep-ngarep hayang tanah ti bapak tong ngarep-ngarep hayang warisan duit ti bapak ti emak ayeuna mah bapak rek ngawariskeun ilmu jigra masantren jang harta bapak beak rido dipake masantren ku maneh hayang nepi ka jadi ulama maneh teh anu akhirna maneh bisa melaan emak jeung bapak teu kahontal jadi ulama sugan maneh atuh nu bisa melaan emak jeung bapa mamaot maneh tongkeung boga ilmu mah tongkeung ujang tongkeung nyai mun maneh boga ilmu tongkeung tong sieun teu dahar Allah ngarizkian tingali berit tingali cak-cak tingali anjing tingali babi tingali ku Allah dirizkian manya urang anu ku Allah diluhurkeun darajatna leuwih ti dinya piraku urang mah dirizkian ku Gusti piraku pikir ku akal anu jernih pek bapa marek narek ilmu kudu kitu andai kata aya rizki bapa sautak seutik umpamana manfaatkeun ku aranjeun pake ibadah ku aranjeun ulah dijieun bahan papaseaan mi hape bapa jeung emak tapi wasiatkeun ti ayeuna keneh wasiatkeun ti ayeuna keneh. Ieu mah dongeng pribados sanes dongeng batur. Da meureun kitu nya aya nu boga anak mah. Kahariwang we di mana salaki maot teh. Kumaha ya anak kitu? Can oge acan paeh geus meributkeun tanah. Tuh, can acan paehna geus meributkeun tanah. Atuh, Pak. Tuh. Artosna tong diseepkeun wae ku nyalira dipake ka Mekah dipake itu dipake ieu pan boga anak. Teh. Beribadah langsung ngajawab, insyaallah mun aya sesana, sesa seubeuh bapa dipake ku maula ka Gusti. Ya, mun aya sesana diwasiatkeun, kitu ge keur ibadah. Ngan lamun eueuh sesana, bapa mah moal rek ngawariskeun tanah jeung duit. Tapi reka wariskeun ilmu jeung amal soleh. Keun kegeda. Hideung sorangan kegeda. Tong boroma jelema anu soleh. Nu teu soleh ge ku pangeran dirizkian. Anjing ge babi tingali dirizkian.
Tingali ucing di rezekian. Tak gitu? Ya, ya dongeng ya. Dongeng beribados. Eta teh hese, eta micin iya teh. Kapung-kapung urang sok nyaah dulang cokolot mah. Ha? Kabatur nyaah ai kana diri urang sok poho. Apa nyaah dulang? Terang dulang para ginaon. Kumaha pangle disebutnya ah dulang? Kolotnya ah dulang. Naon pangle disebutnya ah dulang eta kana dulang disarupakeunan? Tanya ho geuni. Ho ka deui bab eta mah. Tanya ho basa Sunda-Sunda acan. Kumaha bahasa Rasul? Geus heula sakitu. Aya Bapak Haji Aklani mewah garwana sejak dina taun ieu teh. Anjeunna ngarewos ka pribados di samping ti sono. Hoyong munga haji, hoyong tepang sarang makom jungjunan lain ukur sakali dua kali ka hoyong teh unggal taun di samping teh eta sejak hayang mau teh mawa haji nu sampurna. Nah make mawa haji nu sampurna apan teh heula geus munga haji rumaos cenah abdi teh munga haji nu kapungkur mah teu elmuan atana pikirang elmu duka duka ningang duka henteu. Memeh maot hayang munga haji teh anu geus make ilmu we kitu. Oh ieu teh geuning salah. Oh geuning kudu kieu. Oh geuning kudu kieu. Oh geuning ieu teh salah. Oh geuning terus diomean. Moal sarua. Ha? Amal jalma anu dielmuan jeung nu teu dielmuan tadi parantos dibahasan teh. Moal sarua. Makin tambah ilmu makin robah nilaina jeung darajatna amal urang. Salat urang baheula keur budak jeung salat urang geus ngaji jeung salat urang memeh ngaji beda nilaina najan rungkak rengkukna kitu keneh teu sarua geus bisa ngaji mah tong boromah salatna hesna ge jadi ganjaran tapi lamun urang can nyaho elmuna tong boromah hees salatna ge kalaka jadi siksaan heh. Seringkali dicontohkan ku pribados. Seringkali dicontohkan ku pribados. Tanungar rubah nilai teh naon nungar rubah nilai. Pokok pertama nungar rubah nilai teh tah ilmu. Keilmuan urang. Salat nu baheula keneh tapi lamun rubah ati urang jadi pinuh ku cahaya ilmu, maka nilai jadi berubah. Sementara orang teh rek paeh, dek paeh teh mawa amal naon. Nur nyolat dek nyalametkeun urang teh. Amal naon? Amal soleh nu mana? Heuh nu soleh. Naon ai soleh? Heuh nu mulus. Mulus tina heuh, mulus tina salah. Soleh teh mulus tina salah. Imma kasalahan lahir wa imma kasalahan batin. Ai kanyahoan salah, kunaon kanyahoanana? Ku ilmu nyahona bener kunaon? Ku ilmu dek di mana nyaho salah jeung bener lamun teu boga ilmu na heula. Engke salah cekuring bener cekuring kana teh kumaha kuring aingna teh. Tuh. Nemu di ilmuan wayahna sakedik demi sakedik di ilmuan. Tanunga robah teh eta. Nemu urang tong liren ngaos, apan urang teh rek maot. Ai rek maot teh hayang salamet. Ayeuna nyalametkeun urang teh amal anu soleh nu soleh teh nu mulus tina salah. Lamun hayang teu salah kudu make ilmu. Makin bertambah ilmu makin teu besar harapan karena bener. Makin kurang makin teu boga harapan bener. Di mana geus teu boga harapan bener rek di mana boga harapan amal diterima. Rek kumaha boga harapan amal urang
soleh nu bakal nyelametkeun urang jol emprak we teu buguh-buguh pada geus puasa geus tarawih asik geus zakat wah tuh minal aidin wal faizin alhamdulillah rabbil alamin tamat puasa teh ieu mah tarawih tamat keanan tong tarik teuing ja kakarak ngomong tamat bilanganana ngomong tamat puasana tuh ulah nyaritakeun tamatna wungkul kudu caritakeun kesolehanana hartina soleh teh kemulusanana tina salah tah koreksi mulus tina salah dina jeroning puasa teh henteu geur anteng-anteng puasa geur ngabuburi teh kunu barang anu matak jadi doraka garawek kira-kira puasana rek mulus mah heh kitu leres. Tadi dijelaskan didongengkan tadi hatta dimana orang maut keur ngalakonan amal soleh awas ya orang ulah waka ajrik-ajrigan ya, aing maut keur puasa sahid keheula keur puasa husnul khotimah keheula memang bener sekilas mah keur puasa tapi tilik tina sisi sejen bisi di samping keur puasa teh keur doraka deh. Namun sababna teu mungkin banyak keur amal soleh bae jeung ngadakolong-kolong doraka jeutan mungkin pisan teu saeutik jelema nya puasa nya bobogohan. Bener. Nah, janari teh balik ka salat subuh teh tuli we make jeung neangan bikang. Bikang neangan jalu. Tuluy momotoran ditu oh. Huh, dibonceng jalan-jalan. Bari keur naon ieu teh? Tabrakan cenah hos maut apa mungkin sekilas mah uduh si eta bagja mautna keur ih lain keur puasa keur neraka sia bener henteu awas ya adapun hadis adapun ayat Quran nu ngajelaskeun jelma anu maut keur ibadah bisa jadi sahdo keur ibadah nu teu kacampuran ku neraka. Coba orang angkat ke pangawasan begitu angkat ke pangawasan badai ngawas maut dina pangawasan tapi manihanana cici ke maut nate keur nyaritakeun ka gorengan batur tadi dina pangajian teh kulahe ke maut mungkin sekilas ieu jelema maut keur ngawas padahal keur nyaritakeun ka gorengan batur kahartos teu urang keur saum ibu-ibu kan urang nuju saum tapi urang temong orat henteu ngajilbab umpamana urang berarti nembongkeun orat teh doraka di mana urang keur saum ngalakonan dosa maka ganjaran saum urang sirna sama sakali di samping ti sirna teh urang meunang siksaan tina ngalakonan naon dosa teh maot weh apan sekilas masih ge keur puasa padahal keur doraka eta waktu mautna tinggali oh keur puasa nya keur puasa tapi geuni eta keur teu ditiup tuh ya jelema keur salat saking gancang salatna Allahu Akbar teuing sujudna teh neuke ngebelug tarangna kana tembok hos maut saketika ha mungkin siga keur salat tarawih bagja euy si anu teh maot keur tarawih keur sujud padahal tarik teuing ngadagor keur sirah. Ha? Tadina oge saking gancang teuing sehingga teu kakendali kitu. Teu saimbang tanagana. Dek disebut hade kitu. Tah kitu. Urang ulah katipu ku padah tamat saum, tamat tarawih. Koreksi deui ku urang, soleh apa henteu? Disebut soleh teh naon? Mulus tina salah. Kahartos. Kahartos. Pun kitu deui munggah haji. Ulah ajrig-ajrigan pada geus 10 kali munggah haji, koreksi heula munggah haji teh soleh henteu. Naon sababna teu saeutik jelema init munggah haji kaditu sajajalan nyeritakeun ka gorengan batur. Di Mekah nyeritakeun ka gorengan batur
ketua rombongan anak, sobat nak, batu baturan anak, itu ia diceritakan padahal kermunga haji. Hos maot ker kitu mungkin sekilas mah, eta jelma bagja sabab maotna kermunga haji. Tapi di sisi lain, awas ya, tinggal deui ker naon harita. Ker ngecemprengnya nyaritakan ke gorengan batur tuh. Korek yudai munga hajina. Bisi tawapna terjadi. Bisi tawapna salah. Kaos kaki bolong weh. Seetik renyah. Seetik katingali warna kulit. Kamu minum kacayan di sumur zam-zam. Dibawa tawap ka opat kali ges renyah. Hah? Dimana kaos kakina renyah katingali warna kulit. Maka tawapna muasa. Sabab. Kudu tutup aurat dina tawab. Awas ya. Kudu tutup aurat dina tawab. Dimana aris itu aurat dina tawab sarua. Seperti dina. So. Seperti dina. Seperti dina naon. Dina sholat. Jadi. Beungeut. Terbuka. Lajeng tampah lengan dua terbuka. Adi sebat tampah teh lain dampal. Tampah teh jerokna jeng luarna sakita tuh. Nak sebika pigelang. Ayo namina sa tampah itu tampah ya teh. Ya ker solat orang katemong kia tenanam. Make raksukan kengeng kengeng. Asal tina wates pigelang kedah bener-bener nutup sehingga tuh ulah katingali tah tina pigelang kajero ulah katingali kunu sejen najan kupada awewe deui najan salat sorangan. Awas ada uhub jelema kan bae sajan salat sorangan tetep terjadi sebab salat mah tuh berhadapan na lain jeung jelema tapi sareng saha? Sareng Allah. Tuh. Ieu mah batasan orat kitu anu diatur ku Allah taala. Numawi teh supaya ieu rapet diusahakeun. Panangan mukena diusahakeun. Kedah reket. Tuh. Sehingga di mana waktu ngangkat Allahu Akbar tihareup ulah lowong kitu tinggal. Ya ketinggalin najan di bostrok, najan di bostrok ibu-ibu. Heh, masih keneh aya lolong kerang sacurukeun we tuh. Teu boleh ketinggalin tihareup mah. Teh. Terus teu dikitukeun ayeuna mah dikitukeun geus dikahareupkeun pananganna. Kira-kira ketinggalin jerona. Jadi salatna naon sabab? Orat. Teh. Najan ketinggali ku awe, najan ketinggali, najan sorangan, kitu dina bab salat lah. Kaharita senteu. Jadi kudu nyantel numawi dina kain ihromna oge, ka ibu-ibu kain ihrom teh dina waktu tawab teh. Duh, si anu sok disolobongkeun ka dia teh kudu laras-laras rekep di kareta. Kareta sing rekep, kitu. Sangkan dina tawab ulah nepi ka muka loba ayeuna mah nu tawab jorok make acuk ihrom biasa. Tanpa ditutupan iya, tanpa direkepan iya. Kepatwe, kahanap tetep maik kaos kaki, najan kahanap maik kaos kaki, sing ingat. Iya tina pigelang kajarok, katingali kenehmat, dia jadi tawapna. Dimana dia jadi tawap, mua jadi sa'ina. Dimana dia jadi sa'i jeng tawap, mua jadi munga haji'na. Dimana dia jadi munga haji, uwuh solehna. Dimana uwuh soleh, mana tarimangenana. Hmm? Mana jago keneunana tuh ya make ilmu mah hese kitu numawi punten pribados ka Bapak Haji Aklani ka garwana oge ka para jamaah haji sejen punten pribados dina pelajaran manasik haji bisi beda jeung batur. Batur mah ahna batur mah dah tu kudu make jeung robah hararese kitu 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 na imam ni hararese kitu punten ha apan hayang bener munga haji mah ieu teu kawas salat salat teu jadi ayeuna kodoan engke gampil ngodoanana tapi munga haji
Dek kumaha ngodoanana kudu ngaluarkeun di biaya puluhan juta. Can karuhan bisa dua kali dina saumur hirup yeuh najan hayang ge. Leres henteu. Najan beunghar can karuhan bisa ini ku sibuk jeung ku gering jeung sabangsana. Bisa eutik jelema beunghar, hayang ini tapi teu bisa ini lantaran sibuk. Hayang ini teu bisa ini lantaran teu damang. Lumawi pribadus rada ketat. Latihan manasik, ayeuna teras beuki caket beuki diperketat saminggu sakali wayahna. Batur tempo eureun wayahna ieu mah. Terus malah engke nepi ka ini teu meunang eureun manasik haji. Di Mekah ngabahas manasik haji, riungkeun terus di Madinah ngabahas tuh, riungkeun terus. Naon pangnahan tem diriungkeun hiji jelema keuna ku poho tea. Dua ilmu Allah eueuh tungtungna tea. Tilu jelema sok kakeunaan ku Allah geungsir teu kaop ningali rombongan batur. Nah rombongan batur mah geuning kitu cicing tong rurat tereret. Kieu tuh jelaskeun bawel pribados di dieu mah tarapati ngomong ka ibu-ibu ka bapak-bapak di ditu mah pribados ngadak-ngadak jadi bawel. Loba urang Sumedang nu kaget nah cenah bapak di dieu mah jadi bawel. Jadi bawel kumaha mes-mes ibu-ibu urang rek tawa. Kade kaos kaki pariksa, tudung pariksa, silih tinggal bisi aya rambut nu nolol najan salambar. Nolol salambar teu jadi tawabna. Kade tak-tak bola kecek, kade memeh ini geus kade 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 kade. Nu mini bapak cenah mini bawel. Kekarunya bisi poho. Kaos kaki eta anu geus dipake dua kali tilu kali pariksa deui. Salilana ka masjid kudu mekal siap gantina. Naon sababna bisi nincak batu terus jadi soek siap deui. Tah. Tamal deui kitu. Asupkeun jadi dia sakul teh. Kaos kaki teh genep kitu genep rampasan. Saeutik teuing. Aya nu rek loba tawafna mah. Nah di dieu mah da hiji ge wah aya 3 taunna bapa. Haa, dari dia mah itu lain urusan ibadah. Make kaos kaki nu bolong ge teu naon da teu katenyo. Keun bae bolong oge. Di sapatuan ieu. Leres. Apan di ditu mah di mana urang mineng tawaf. Na berarti mineng dianggo kaos kakina. Sakali tawaf teh berarti 7 kuriling. Di mana 7 kuriling teh tah dipake terus teu make sapatu. Keunana teh kaos kaki wungkul katama dibeseuhan. Otomatis kaos kaki di dieu mesing nu mahal oge gancang we ngaruksakna teh. Lamun jelema nu kitu mah kadituna ngan ukur sakali upamana rek tawafna kadituna rek ngadon hees nya eta mah hiji ge cekap insyaallah. Lamun teu dieuna kaditu kuring mah memeh paeh teh hayang loba ganjaran tawaf. Tuh. Hayang loba ganjaran umroh. Nya otomatis kedah persiapanna ge lada seueur. Awas ye. Loba nu teu apal. Rek kadona naon urang kadituna diukur. Punten ya mimitin pribadas bawel mimitina ke pribadas bawel teh di Bekasi di mana geus nepi ka Bekasi wayahna ya pribadas jadi bawel leuwih ti awewe bawelna kade ibu-ibu kade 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 hanteum kade hariwah duh nepi ka ditu kade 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 teu eureun kade teh lebar atuh da mun ngahaji mah yeuh duh hese ngodoanana mun ngahaji mah hese rek balik deui mun ngahaji aya salat mah mesti keneh gampang ya salah ayeuna kodoan deui nu mawi ibu-ibu sareng bapak-bapak anu bener-bener boga hate erek balik ka akhirat teh hayang bawa amal anu soleh maka cara na langkah kahiji tong eureun ngaji eta kuncina mah lain tong eureun salat tong eureun ngaji naon nu jadi sababiah engke ku ngaji maka koreksi salah jeung bener tuluy ka omean engke salatna berubah salat poe nu kamari jeung salat nu poe ayeuna mungkin beda nu kamari mah masih keneh kosong tina ilmu ayeuna mah make ilmu salatna
mungkin bae salat anu pageto mah mun bakal datang leuwih sampurna ilmuna tibatan ayeuna. Karena henteu. Kumalamun abdi panu tipayun mah abdi teh ah teh ilmuan pisan sama sakala ayeuna mah da ngaos tos diajar tos terang mana bener mana salah. Sementara abdi minimal lah tibalek nepi ka mau teh hayang kabawa salat teu sampurna moal bisa da geus kaliwat manten ayeuna umur geus 50 taun ti umar balek ka 50 taun sabara taun sabaraha 35 taun beres nah, 35 taun teh umur 35 taun teh salat urang ngaco ari mau teh hayang moal salat teu sampurna ti mimiti balek orang kakarak mimiti ngaji ayeuna kitu ge masih kena jauh kana sampurna aing mah salat hayang aku kudu kumaha carana jadi andai we tibaleng ari hayang mah ibu-ibu ka bapak-bapak nu hayang mawa salatna nu soleh jadi andai kitu ti mimiti balik di kodoan di salat itu terus ngodoan salat nu ngaco baheula rumaos abdi teh can ngaji baheula moal teu ngatur orat teu ngatur nanaon salat teh tah jadian deui catet teh ku urang geus 10 poeun yeuh ya. Geus 20 poeun geus sabulaneun geus sataunan ka kodoan we tuluy tong wae kamikiran qobla ba'da keun bae paweh paeh teu mawa qobla ba'da oge datang ka akhirat batur meunang qobla ba'da urang teu boga parduna we heula anan ayeuna mah sing hade ti mimiti balik nepi ka kiwari umur sabaraha taun ayeuna 30 taun umur pamana tah ti mimiti balik nepi ka 30 sabaraha taun hah 15 sok 15 taun kodoan deui salatna ari nya mah hayang mawa salat anu ilmuan teh ari nya mah ngan lamun urang henteu ayeuna kuring kumaha yeuh ulah loba kumaha kumaha mung atuh kitulah di mana mung tuh nu penting ti ayeuna kahareup we atuh nepi ka paeh salat teh ulah ngaco deui eta mah minimal ti ayeuna dugi ka maot minimal teh Bapak Haji Aklani saleresna tos janten haji naon pangna anjeunna ka Mekah karaos ku pribados jadi beki ngaji teh beki hariwang matak bulak balik ke Mekah teh kitu lain hayang pamer duh mineng ka Mekah lain ya asa ngaco wae kamari kurang dikoreksi wah ngaco ae ieu paeh teh hayang bawa haji anu nu mabrur ya balik ka Indonesia doraka deui ka Indonesia teh deui. Sementara ciri nanu mabrur teh hiji keur dina jero mungahajina teu doraka sabada mungahajina manehna teu ngalakonan dosa nu ngahaja. Teh. Ari teh kenculung deui ngalakonan dosa ngahaja berarti ciciren eta mungahaji nu kamari teu mabrur. Ari paeh hayang bawa mungahaji anu kudu kumaha teu carana mungahaji deui weh. Hah? Mas aya 10 kali heuh aing rumah sanga sok keneh wae atuh sing minang weh ayeuna mah urang sedekah urang jariah duh rumah sa jariah nu ti heula mah abdi teh henteu ikhlas umpamana dek ka bawa moal moal hayang mawa sedekah anu ikhlas hayang kira mimitina ayeuna weh ari teh ka sedekah teh ria deui deui sing minang atuh sedekahna 100 masjid meunang nyeun urang can karuhan kabawa ka akhirat. Matak sing minang sugan we atuh aya nyelap mah hiji atuh mungkin nu 100 perak anu dialungkeun teh teu. Heh nu dialungkeun ka nu anu menta-menta teh lung gitu kotak ya. Mungkin eta sugan nu nyelap mah sing minang we sing minang sing minang. Kahartos. Kahartos henteu. Kahartos henteu. Awas ya. Di mana urang rek maot? Kayakinan urang teh rek maot, yakin rek maot? Di mana urang boga kahayang mawa amal anu soleh koreksi heula ku urang. Koreksi.
Sabab ada kanyahuan ku urang salah na omean sok balikan deui ayeuna mas. Buh salat na balikan deui. Komo lamun tadina teu salat? Duh rumaos abdi mah kapungkur teh tara salat. Ulah wa kanyaritakeun taraweh aya tadina tara salat mah. Tibaleg nepi ka umur 30 taun berarti dina jero 15 taun abdi mah tara salat. Ulah wa kanyaritakeun taraweh atuh ujang nyai eta mah. Tong wa nyaritakeun qobliyah ba'diyah batur taraweh urang kodo. Tuh, batur qobla ba'da urang kodo. Kodo we gawe teh mun aya batur berjamaah atuh. Para sarua euy jeung kuring pada kodo urang sasalaman urang berjamaah we ayeuna mah. Tah aya 10 urang sugan di masjid teh. 20 urang ngodoan we batur taraweh. Lain teh hayang urang teh taraweh, tapi si ingat apan taraweh madasi. Terutama dina mazhab Syafi'i di mana urang kungsi ninggalkeun salat, ninggalkeun perintah Allah nu wajib, maka wajib dikodoan ulah wa kangalakonan nu sunat. Ulah ketika waktu teh beak kunu sunat, kunu fardhu heula. Lamun rumasa tadi can salat, tadi teu salat, wayahna ayeuna keneh salat kodoan. Kudu kumaha ngodoanana taksir sing nepi keteteg ati urang kira-kira sabar tauneun pamana teh salat teh da abdi mah tara salat teh subuh hungkul tiba heula oge subuh hungkul we kodoanana sapeuting teh atuh sugan sabulaneun kayaknya ngadoan subuh we tuh da abdi mah mineng teh salatna sapoe dua poe taksir kira-kira dina jero sataun pamana aya genep bulaneun teh salatna sok nepi ka teteg ati urang tah nepi ka dieu ieu teteg sok kodoan ti irah da teh terang ngawitan ngodoanna ti salat naon heula salat lohor lamun teu nyaho sabab mimiti salat nu dipardukeun ku Allah teh lohor heula lain subuh heula sok catet ku urang bulan ieu teh tuh, tanggal hiji dua tilu opat nepi ka tanggal tilu puluh hiji sok tanggal hiji mimiti L lohor A asar M maghrib I isa S subuh tah sok sholat lohor hulaanan soli fardu duhri arba arokaatin puting teh batur taraweh teh urang sholat lohor arba arokaatin mustaqbilal kiblati qodoan lillahi ta'ala Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Berjamaah sugan sugan aya anu sarua jeung urang. Hah? Berjamaah. So. Oh, sarua jeung kuring euy kitu. Yo, urang berjamaah heulana. Kuduna kitu, kuduna mah. Dijelaskeun eta dina kitab-kitab fikih, tapi loba nu teu ngajalankeun lantaran bodoh. Urang ulah salah sangka jeung ulah nanggap salah ka jelema nu tara-taraweh ka masjid nu mana manehna mah ngodoan salat parduna nu baheula. Justru eta teh bener kudu kitu. Ku pribadas mah diinstruksikeun teu saeutik ayeuna nu tara-taraweh geus sababaraha taun pribadas gaduh dulur, pribadas gaduh ahli pangajian. Tapi ka kiwari sababaraha taun manehna teu ngasaan taraweh sabab bulan puasa, luar bulan puasa, Sawal Hapitra Agung ngodoan unggal peuting. Lima peutingeun, lima peutingeun, siangna batur duha, kodo we dicatet. Alhamdulillah cenah tos kakodoan 2 tahunan, alhamdulillah tos kakodoan 3 tahunan, alhamdulillah tos kakodoan. Aiku unggal peuting mah tahajud ganti, ulah ka mikiran tahajud. Apa urang teh salat? Wajib dikodoan ku urang, kade. Kartos henteu. Kartos henteu. Jadi urang sok berjamaahkeun mun aya batur nu sarua pada sasalaman. Salat lohor peuting teh. Yeuh. Ka salat isya ka salat ba'diyah teh sali fardhu dzuhri berjamaah. Kul imam teh maca Fatihah biasa surat ditarikeun biasa. Hah? Lamun ngodoanana dina waktu peuting ditarikeun. Nah jan salatna salat lohor nu tara ditarikeun. Anu dua rakaat teh biasa. Lamun ngodoanana berang dilalaunankeun najan salatna salat nu paragi tarik seperti isya jeung subuh jeung magrib. Kahartos. Tah geus salat lohor, salam asalam jung deui. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Umpamana nurutan nu taraweh. Heh, geus kitu teh usolli fardhol asri. Teh
Arba rakaatir Allahu akbar kodoan teh kodoan ya. Tuh, bismillahirrahmanirrahim biasa tarikeun. Beres, kuli oleh gitu usali fardhol magribi, tuluy usali fardhol isai, usali fardhol subhi. Berarti di medika fardhol subhi eta geus sapoeun ta kokodoan. Kuat keneh, kuat yuk usali fardhol duhri deui. Kartos. Kartos. Kit. Pada kita deh dina saum, temenang saum sunat, boh Senin, boh Kemis, niat nak kodok terus, temenang saum sunat Sawal, anu genep dinten, nu gaduh kodoanun, niat kodok terus, haram hukumna. Lain ukur menang puasana haram, orang niat puasa sunat, bari boga kodoanun saum pardu. Jeung sing inget setiap saum sunat di mana diniatan urang kodo fardu maka kagemol saum sunatna kacanak jadi ganjaran sunatna meunang Senin Kemis teh kodo kabayar kitu nawa itu sama godin an ada an kodoi fardhi sahri Ramadan tuh lillahi taala tuh niatna teh nawa itu sama godin an kodoi biasa mah an adai iya ma'an kodoi fardhi sahri Ramadan lillahi ta'ala ayo niat biasa apa lain gitu nah waitu saumagodin an adai terus fardhi sahri terus Ramadani hadihi sanati gitu senes ada lain Ramadana Ramadani hadihis sanati lamun rek Ramadana kudu hadihis sanata lamun Ramadana hadihis sanati ngaco pisan isok sering kusabab teu nyaho ilmu alat teu asak ngajibab jurumiah loba nu kitu loba itu samogodin ana adai fardhi sahri Ramadana hadihis sanati ieu salah besar ari makna nama insya Allah sugan aikir nu awamah udah niatnya mah gitu keneh ya ngan ya tenyekul itu naon tenyekul tenyekola gitu tenyekul teh udah kumaha nawaitu sauma gadin an adai fardhi syahri Ramadani hadihis sanati atawa Ramadana hadihis sanata kartas lamun Ramadana hadihis sanata lamun Ramadani hadihis kumaha artina nawaitu niat abdi sauma godin saum dinten enji an adai tina ngalakonan fardhi sahri kafarduan bulan Ramadana bulan Ramadan yes. Hadihi sanata dina tahun iya gitu jadi itu diidopatkan Ramadana karena hadihi sanati kemenang haram ngaidopatkan anak cek ilmu alat mah kartas ente kartas ente kartas ke hartas na di sanata tuh jadi hadihi sanata teh nakdirkan harap jr fi fi hadihi sanati gitu kartas ente dibuang harap jr na dimana dibuang harap jr na maka dijabarkan jadi hadihi sanata seperti al yauma akmaltu lakum tuh al yauma teh asalna fil yaumi gitu kartas henteu kartas henteu fi hadzal yaumi dina ieu poe jadi we al yauma pan kitu di hadis sanati asal nama fi hadis sanata asal nama fi hadis sanati beda deui jeung keur maca Ramadani ai Ramadani mah diidofatkeun disaranekeun kana kecap hadhis sanati kahartos hadhis sanati teh dijerkeun ku Ramadani
ai Ramadoni dijerkeun ku adai, ari adai dijerkeun ku sahri, sahri dijerkeun ku fardi, fardi dijerkeun ku adai, adai dijerkeun ku an. Kalih deui an adai an teh harap nu ngajerkeun. An adai i dijerkeun ku naon? An. Fardi, fardi dijerkeun ku naon? Adai. Sahri, sahri dijerkeun ku naon? Fardi. Ramadoni dijerkeun ku naon? Sahri. Hadhihi sanati dijerkeun ku naon? Ku Ramadoni kahartos. Apan Ramadoni melamun dijerkeun cenah kudu dijabarkeun kitu sateh mun henteu di idopatkeun deui kana sejen. Mun teu disaranekeun deui kana sejen, eueuh deui kecap hadihi ka ditu, kakara Ramadona. Kahartos. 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 Dah, isim goer mun sorib cuk elmu alat anu teu narima tangwin seperti kecap Ramadon, eta teh tara narima tangwin. Dah. Maka lamun diidopatkeun lamun diedopatkan kanu sejen wayahna kudu biasa diberjalankan seperti isim nu sejen tempo jr jr ti biasa tempo jabar jabar biasa yo dijauh dauhkan dina kitab alfiyah dina kitab imriti dina kitab-kitab alat nusadesna fa in yudof au yakti ba'da al surif lamun diidofatkeun atawa datangna manehanna sabada make alif lam al surifa maka kudu dibiasakeun deui ya make tasrifan deui biasa atawa dina alfiyah dijelaskeun fa yudob au yaku ba'da al surif di mana diidofatkeun atawa manehna teh tu di alif laman maka kudu biasa ditasrifkeun deui. Keun ieu mah keur para santri. Tapi urang ge nu awam jadi nyai-nyayan. Remeng-remeng. Duh, asa hayang ieu ngaji bab tasrif jeung jurumiyah. Apan oke di mana geus aya tempatna. Beureun kage ibu-ibu calon ustadah beureun ngaji engke mah. Duh, indah, ya. Qala Muhammadun huwa ibnu maliki ahmadu rabbillah akhairu maliki geuh genah ditalah nini-nini aki-aki sararea para santri nu geus para reot. Anu kakarak geus ngararacai ari ngaji hayang kamampuh eueuh panon hese dibentakeunana can digisik 10 kali mah teu bisa bentak teu kaok ngukut wulu boson wae teu kaok heubeul teuing diuk beser wae. Itu ari ngaos hayang bisa insyaallah ku hayangna oge meunang ganjaran najan teu betus-betus saharetos teu cekap kana rasa kitu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.